Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngahunkeun ka para hadirin sadayana anu atos masihan waktos kasim kuring margina kieu ieu teh acara teh bade dilaksanakeun nya. Abdi teh saraseuna mah di damel ketua teh inti nama terpaksa turun keranjang lah intinya mah itu benar tadina ketua nah, Kang Ili tadina nungkun raka gitu kedah wae gitu sanes nama anu kedah nama tuh emang kata tah dijawab anu ya nama ayeuna ieu teh acara teh kawalan silaturahmi nya nah bade naros heula ieu mah cing ari yeuh anu ka sabaraha hiji sok ada di buruhan 50.000 sok jadi kala ku budak eta kaci ulah di bejaan ya teu bae eta kaci cing sabaraha anu ka sabaraha yeuh kawalan anu ka sabaraha sok saha bisa budak heula kawate ente budak mah ka 18 teu kaci budak mah neng neng sok ka sabaraha hiji ayeuna 50.000 ya. Hah? 1 juta. Tuh, ulah tapi kak teh apa? Ya teh sebetulnya mah. Mana? Cing bisa ya teh pareubeun geus 2 tahun eureun. Ayeuna geus 18 tahun. Tadina mang ieu meureun nya, mangakuannya. Kadua ayeuna ganti ku Bundaka Albahu. Benar ayeuna bagian ku ieu cenah kuduna mah tuh. Kuduna mah kunu pangluhurna keun wae lah ieu mah tapi adi ieu sadayana geunang teu keueung kitu lah ngobrol kana. Benar. Ngamaklum keur bakakara teh ngobrol lagi puyuhan kitu. Komo ceuk Kuslan mah geus ngapakun ti peuting mula teu lah. Yakin wae kana doa kitu abdi mah kitu benar. Robi sahli sari wa yasiri amri wa hukum data milisani ya bahu poli gitu benar cing yakin hirupnya entah kalau tadi kumaha ya, wasiat segala itu ya berat ya tanggung jawab lah jadi ketua teh bisa dari anu keblok anu pakara ke makam kan ya milu kuduna panggila anu saksian acara terjadi berat bisa lah tah marilih dengan keblok bisa lah itu sebetulnya mah jadi kahade ya ka sadayana daya mangkapi rai ya sadayana genannya sing ya ulah sampai ka pareum tah kana ya budak ngarora gitu eta ya teh mi hape wasiat ya ya geus kasup polot ya di sadayana genah nah jadi ulah sampai ka ya mah ulah jadi digantar ka kaitan isukan jaga di akhir kah ada mi HP gitu tikolot mah karena ibadah ulah pak calayura sarua teh ikan dari jamawara gitu nah hatur ke nuhun ka sadayana ya kan ka sumpingan komo anu teh acan sok sing bejaan kabeh cing kumplit isukan mah bagian di meureun adinya emang ulungnya gitu itu isukan mah tahun isukan mah cing palajang umur cing kahade pada di rumah kan ku polot ya teh gegeng dan wae lah ya mah padua ngobrol kan di hampura ada uyuhan kekara itu nggak maklum itu kudu gede nggak maklum tak polot mah hari ayat teh gentos ayat ketua teh simpuring wakil ketua tak ya karena itu ya, kan anu ahli bicara mah ayang kayak anu iya nama ahli sakitu nanti kakiranganana wayahna iya cing hampura tempatna segala itu iya na iya nya kenapa lah di lain di batur iya iya mah kasih nggak maklum karena segala iya na sungguhna itu iya cing rarido gitu nun ke dihapunten karena sadaya kalepatan simpuring sadayana gitu nya keluarga kudu anu hadir atau hadir wartosan gitu margi umur mah teu karuhan. Benar, ting menit ieu ting detik ieu. Contoh ayeuna model aya acara kieu bade naros ka Ibing. Tah, naros.
di ari ieu holotnya diperingati kieu atau teu? So, di pangadungakeun sagala itu ieu. Bener. Ya geuna sebagai incuna geus nyaah, komo geus atuh. Komo ieu aya karuhun tilu deui ieu teh. Hiji merenang tobi iti kadua bijak ama ah kuduna mah wayu panghelana kadieukeun ditempo teh mah kalah pangkana rina katilu teh bungsuna patah ya karuhun Haji Nawawi teh putrana nu aya tinggal tilu deui itu makana kudu ulah miner sarua wae jalma mah kabeh jenang oh jama beunghar eh jama ieu lah geus bae mah anger nah duwur gitu kahade gitu me HP ieu mah ti kolot ya. Ngaturkeun nuhun ka sadayana hampura ka sadayana kan wae lah ieu mah pertama gitu. Kan wae aya yeung kan nu bagian ieu mah ngalalempangna mah tuh pausahan. Gitu. Ngaturkeun cing barisa barudak teh. Wah ulah cari cing wae gitu sok udah ngora kumaha carana gitu. Ieu mah ngora. Ngaturkeun nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hampang ai papangheula. Hatur nuhun ka ketua anu tangtos ngadirikeun sambutan.